Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng simkuring Ujang Comro. Dinu danget ieu simkuring bade macakeun deui caritaan dongeng bahasa Sunda. Pikeun anu janten judulna nyaeta dongeng bahasa Sunda carita ngeunaan maung jeung sumur karamat. Mangga atuh nya ka pamiarsa wilujeng didangukeun. Dongeng bahasa Sunda carita ngeunaan maung jeung sumur karamat. Anjog kanu dituju Kirawanci tunggang gunung. Sore aya ku endah panon poe sumorot norobos dangdaunan. Cahayana saperti kain kasumbang ngajajar niruk lemah. Cahaya anu narempel dina dangdaunan pating gurilap diulinkeun angin. Ieu meureun tempat anu disebut-sebut dina pantun di dengeng-dengeng dina dongeng teh. Tempat karamat, tempat anu mang taun-taun, meureun geus ratusan taun. Disusut ka gunung-gunung diaprak ka unggal madab. Tempat anu salawasna aya dina tungtung suku jeung pikiran kaula. Apan hirup kaula mah tugasna ngan neangan ieu tempat. Tempat karamat anu acan kungsi aya anu nimukeun. Tegesna mah meureun acan kungsi aya anu ngabewarakeun kakaramatan ieu tempat kalayan tepat ka balarea. Lantaran unggal anu nimukeun ieu tempat saterusna mah sasab di jerona. Kreteg hate bet cumantel ka dieu basa uprak-apruk nete akar ngembing jangkar ka leuweung geledegan ieu. Duka sabaraha poe bulan boal mang taun-taun uprak-aprak ngubek leuweung. Tungtungna kreteg hate teh bet ngemplong tenang. Ambekan oge hararampang hiji sore anjog ka tempat ieu. Henteu lega saenyana tempat namah henteu aya tanda-tanda khusus. Para kasepuhan anu kungsi ngadongengkeun henteu netelakeun ciri-cirina. Aneh, kaula oge bet henteu hayang nanyakeunana. Pikiran bet yakin. Ciri-ciri teh henteu perlu ditatanyakeun. Da geuning saenyana barang anjog mah ka tempat ieu hate langsung ngarasakeun tenang jeung hararampang. Basa dampal suku mimiti ngaliwat tangkal kamper anu ngajajar lir gapura. Hawa ayaku seger sumarambah kana urat-urat panglembutna dina sakujur awak. Terus ngamalir nepi kana tungtung rambut jeung dampal suku. Capek anu mang taun-taun narapel siga daki lir anu muluduh sapada harita. Tempat karamat teh legana mah ngan saukur 2 kali lapang badminton. Tatangkalan oge sagede beuteung munding ngajajar lir soldadu anu ngabaris. Akar ngagarantung sagede-gede pigelangeun leungeun. Dangdaunan saperti payung anu dianyam tina dahan-dahan sabuderenana. Di handap amparan jukut aya ku rapi hejo seger. Jangkungna ratalir buru buludru. Hate bet teu hayang tumanya. Saha anu ngaraksa ngariksa tempat ieu? Da saperti ka tempat-tempat karamat lainna, alam oge ngarumat ngariksa. Diuk teh di juru handapeun tangkal loa sagede beuteung gajah. Tungkul reureuh sakedap tapi geuning hate bet jadi rusras. Ngaracak henteu puguh ku naon sababna. Reureuh oge rarasan teh jadi henteu perlu.
lalampahan mang tahun-tahun teh henteu karasa capena. Anu puguh mah awak seger lir dimandian ku cai wening ti 1000 cinyusu. Ngan hate bet rutras henteu puguh rarasaan. Di tengah tempat karama teh aya hiji sumur. Sumur anu geus lukutan bakatku kakolotanana cek saurang kasepuan di hiji kabuyutan. Tah eta sumur karama teh sumur anu jadi panto ka dunya anu anyar. Sumur karama teh aya di tengah amparan Buludro Jukut. Sisi-sisina diwatesan ku taneuh porang anu warnana hejo poek kapulas lukut. Warna kolot semu baseuh anu sanggup ngeleterkeun ieu hate. Tatangkalan anu rapet ngawatesan akar anu ngagarantung. Kakara karasa lir anu nyedem simpe. Meureun geus mangbabad abad maranehna layut jeung simpe. Boas simpe teh maranehna teh panon poe duka iraha nyabutan cahayana. Da sadar hieum nuruban ieu tempat. Sajongjonan kaula teh teu ngicep neuteup sumur. Sumur anu duka iraha mimitina kanyahoanana. Da tadi mah basa anjog, basa sup ka ieu tempat. Boa sumur teh ayeuna lain di dunya nyata, dunya sapapoe kaula. Lamun kitu pantes loba anu upruk-aprak nyusut sumur karamat ieu kalah kasasab ka sumur-sumur anu dijagaan jampe pamake jurig nyeliwuri. Jajantung mimiti ratu, tapi ieu awak hideng la nangtung. Suku hideng ngalengkah. Cai sumur aya ku wening. Lir enteng henteu endag saeutik-eutik acan. Aya ku endah ngenteng di dieu. Kaendahan anu terus sumarambah kana sakujur awak. Rusras kana mana boa, rusras ka lalampahan anu kaliwat. Bet gumeter ieu hate. Nyalangkrung Cisoca Tunggara. Apan saenyana sapanjang hirupna jalma mah guguyangan dina lautan kasedih. Di jero cai sumur teh aya anu muncunghul hampir dijengkang kaula ningalina. Maung lodaya tanggah bari netep. Seukeut niruk jajantung. Kusieun dah teh mah yakin maung anu ngagerem nembongkeun si Hung jeung si Mana teh henteu pikasieun. Boa maung sagede anak sapi teh ngajak cacarita. Maung teh ngalanggeor ka jero sumur. Sadetik sanggeus mau ngaleungit, pating pucunghul sasatoan laena. Kelenci, gajah, bagong, kijang, orai sanca, banteng, jarapa, sabangsaning manuk, monyet, kuda jeung sato sajena. Maranehna ngabaris lir anu keur karnaval. Taranggah ka kaula. Gugupay ku sabelah sukuna. Sugema ieu hate ningalina. Sugema nyaksian karnaval anu aneh anu boa moal kungsi aya di mana wae oge. Biwir hideng imut. Tapi teh sabaraha lila kaula hampir dijengkang kadua kalina. Sora mau ngagerem ngendangkeun tembok sumur. Sasatawan anu keur karnaval teh paburencai. Bari pating jarerit. Mau muncunghul deui. Nya ayeuna mah teuteup jeung geremna meotkeun hate. Maung teh lir anu kalimpu dan amarah. Sabulu-bulu cara rangkat. Suku nyorot cot
jajantung ratu leuwih tinu anu tadi. Kumaha lamun maung teh ngagahjeleng ka dieu. Mangkaning tita tadi mes-mes tanggah siga anu ngintip jeung ngira-ngira jangkungna sumur. Aing nya maung anu amarah. Si maung tutunjuk ku kukuna. Suku kaula hideung mundur salengkah. Aing saksina yen jelema mawa musibah. Cek maung deui. Dina enteng cai sumur pating pucung hul maung sejena. Puluhan atawa ratusan meureun jumlahna. Maranehna harulin, ocon, moro sato mangsana. Telila datang rombongan manusia, manggul bedil jeung tombak. Manusia nombak jeung nembakan kolot aing, dulur-dulur aing, sobat-sobat aing. Cek maung teh. Keur aing sapara kanca. Moro teh jalan hirup. Aing sapara kanca ngaro gahala keur dahar. Tapi manusia henteu. Maranehna mergasa nyiksa lantaran sanggup. Loba dulur aing dipaehan. Disisit di arah kulit. Awak sabelegenjerna. Mah muncul wae di tengah leuweung. Manusia ngaro gahala keur nembongkeun ka mampuhna. Si maung teh neuteup seukeut ka kaula. Neuteup anu cuceb. Pinuh amarah. Tuur leuleusa pada harita. Ti harita aing teh amarah dendam dipergasa saha wae anu kapanggih. Dina enteng cai sumur pating pucung hul deui sasatoan anu lalumpatan ka ditu ka dieu. Bari pating jarerit, pating lalengis, pating kocel. Maung teh ngagerem, ngudag nekuk ngarekeb. Saha wae anu deukeut jeung manehna. Saurang jalma ngababatang bari tina ti corona ulah weran getih tapak siwung maung. Kuda anu adug-adugan terusna mah ngadupruk sabada beheungna di kokos maung. Puluhan sato sejena paeh sabada ditekuk maung. Unggal poe kajadian siga kitu lumangsung. Unggal waktu hirup diintip-intip ku pati. Terus muncung hul gajah anu tulalena nununjuk ka kaula. Pok teh gajah nerangkeun. Lantaran saha wae oge henteu aya nu sanggup ngeureunkeun talajak maung. Nya sakabeh sato di ieu leuweung karumpul bari terus mupakat. Maranehna bakal sabahiji nyawa unggal poe. Asal maung henteu ngamuk. Maung satuju. Unggal poe nya oge henteu lapar. Maung bisa ngamalirkeun dengdamna. Sato anu henteu kapilih jadi sebab bisa ngarenghak nya oge ukur sapoeun. Terus mucung hul kelenci bari pok nerangkeun. Nepi ka hiji poe sebat teh nunjuk ka uing. Tentu wae uing gemper, sieun, sedih. Saha anu henteu ngarak kacak basa nyawa umur ukur sababaraha renghapan deui. Kelenci teh ngambekan rada lila pokna. Pitulung Allah teh datang basa lengkah gemper sapanjang jalan ke sayang maung. Uing manggihan hiji sumur. Uing neunteng salila-lila. Cipanon murebut teu kaampeh. Tapi sanggeus neunteng mah hate teh jadi tenang. Cek hate. Maung teh maehan lain keur barang hakan. Atuh lamun kitu mah maung teh sato pikarunyaeun. Anu katideresa nya katideresa ku amarahna, ku nafsuna. Rarasan uing harita ieu sumur teh jadi panto unggal batin anu katideresa. Kalenci neruskeun lengkahna sabadiri nempungan maung. Saacan maung ngaro gahala dirina. Kalenci teh miheulaan nyarita.
Hampura juragan mau uing datang telat. Cekelenci mau ngagerem ambek. Nya nah sia datang telat. Hampir we aing ngamuk deui. Kieu dongengna nu matak uing telat teh. Da puguh awak teh ngan sagede kieu. Bisi juragan mau henteu seubeuh ngahakan uing. Nya uing teh datang dua anjing adi uing. Tapi di setengahing jalan kami dipegat. Adi uing jadi korban. Dicegat saha? Saha anu wani-wani mauk sebakeur uing. Bangsat anu megat teh nyaeta hiji mau anu gagah perkosa saperti anjeun. Maung anu sakujur awak jeung jiwana geus kalimpudan ku amarah jeung dendam. Teu hanteu kungsi mikir deui. Sanggeus ngandenge carita kelenci samodel kitu mau ngagerem cakarna nguak ngawit tatangkalan anu aya di sakuriling. Manehna kahina, bener-bener kahina. Kelenci mundur sababaraha lengkah. Jajantungna beuki ratug. Tapi manehna yakin nasibna ngan ditangtayungan ku pikiran jeung hate anu tenang. Mau bangsa teh nekuk adik uing terus digusur ka jero sumur. Tunjukkeun di mana sumurna. Ku uing diudag nepi ka mana wae eta oge si bangsa teh. Kalenci ngalengkah ngadeg-deg tapi terus nama tenang deui. Di hareupeun sumur teh tadi manehna ngeunteung jeung murubutkeun cimata kelenci teh. Eureun. Tah, ka jero sumur eta adi uing teh digusurna ceuk kelenci. Mong teh noong ka jero sumur terus ngagerem nembongkeun amarahna. Basa katempo ku manehna aya maung di jero sumur. Maung di jero sumur teh ngabales ngagerem. Da puguh apan kalangkangna. Si maung beuki ambek. Komo basa manehna nempok kelenci teu wala kaya siga dikerekep maung di jero sumur. Puguh mah kalangkang kelenci anu oge milu noong. Henteu mikir deui da puguh awak jeung jiwana kalimpu dan amarah. Maung teh ngagerem beuki kerep nembongkeun henteu jeung sihungna. Lantaran maung di jero sumur oge ngagerem siga nu ambek. Ngan gajleng we maung anu pinuh ku amarah teh ngarontok. Sasatoan sajena anu ngarintip kalakuan kelenci kalaluartina rungkun-rungkun jeung tatangkalan tempat ngintipna. Maranehna surak terus narangkep kelenci. Gajah tanggah ka kaula pokna teh. Tah kitu dongeng maung anu dikawasa ku amarah jeung nafsu teh. Da puguh maung teh pamingpin di ieu leuweung. Amarahna teh jadi bencana pikeun satos sejenna. Sanggeus maung teh ngarontok amarahna, kasalahanana nafsuna, maung teh jadi sato anu wicaksana jadi pamimpin anu dipika cinta. Tah sakitu pamiarsanya dongeng ti Sim Kuring Ujang Combro anu ngeunaan maung jeung sumur karamat. Kumaha kahibur? Kaleresan Sim Kuring atau Selaminya teu ngadongeng punten bilih aya ieu soalna kapriogian dinu waktos nu sange. Mung ayeuna Sim Kuring aya waktos deui macakeun caritaan dongeng. Kaleresan ieu caritana seru pisannya panjang durasina. Nya biasalah ngahibur ka palawargi baraya Ujang Combro gitu. Atur nuhun atos samudaya support ka Ujang Combro gitu. Narah sumanget Ujang teh kapayuna midangkeun deui caritaan dongeng. Mun atuhnya kitu pamiarsa Sim Kuring bade pamit heula. Amit mungkur, amit mundur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.